Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun nami abdi Sandargalan Zulkarnain. Nomor absen 35 di kelas 12 salaku kepala desa. Dina kesempatan ieu abdi bade nyanggempkeun biantara ngeunaan ngamumule budaya Sunda. Saacan mimiti abdi aya pantun heula. Kieu pantuna. Kalembur angkat isuk keneh. Ngorarereana rek ulin heula. Sunda dijaga ulah paremeh. Warisan karuhun ulah tinggalin saheula. Puji syukur urang panjatkeun ka Gusti Nu Maha Agung. Sareng sholawat serta salam urang panjatkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku rahmat jeung hidayahnya urang tiasa patepang rarai dina kesempatan ieu. Mugia pertemuan ieu janten jalan pikeun nampa berkah, pangati sareng kahadean. Sakumaha urang terang, budaya Sunda teh bagian penting tina jati diri urang salaku urang Tatar Pasundan. Tapi dumasar kana data Badan Bahasa tahun 2022, jumlah penutur aktif bahasa Sunda geus turun drastis. Kusabab eta, lamun urang teu ngajaga ti ayeuna, budaya urang bisa leungit dina waktu teu lila. Budaya Sunda henteu saukur bahasa. Di jerona aya seni, adat, jeung kabiasaan anu ngandung nilai-nilai luhur. Contona, pencaksilat geus diaku ku UNESCO tahun 2019 salaku warisan budaya non benda. Tapi ironi pisan, lamun urang sorangan malah henteu merhatikeun eta kabudayaan. Abi aya langkah-langkah anu bisa urang lakukeun pikeun ngajaga budaya Sunda. Nu kahiji nyaeta ngagunakeun bahasa Sunda dina kahirupan sapopoe. Kedua, tentang kesenian tradisional. Nu katilu ngamumule kebiasaan jeung tata krama urang Sunda. Nu kaopat, nu paling penting ngawanohkeun budaya Sunda ka media sosial. Nah bisa penting dumasar ti data Hootsuite 2023 aya 77% yen orang anu aktif di media sosial. Didinya urang bisa jadi kesempatan untuk nyebarkeun budaya Sunda ka dunia luar. Sakitu wae nu bisa abi sebutkeun dina biantara ieu. Hapunten bilih aya kalepatan dina penyampaian informasi atanapi dina ngomong. Hatur nuhun kanu atos ngadangukeun jeung merhatikeun, jeung oge mugia urang sadaya tiasa ngajaga sareng ngamumule budaya Sunda pikeun generasi anu bakal datang. Hatur nuhun abi sampaikeun deui ka Bapak Agung salaku pangajar. Saacan panutup abdi aya satu pantun deui. Kembang mawar mekar di taman, harum semerbak ngagoda hati. Ngamumule budaya orang Sunda pikeun masa depan nu leuwih pasti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.